Eh, Dede si kunaon? Muriang, Eng Bek. Muriang? Oh, Eng lo lulus, terus ngirisan, Bek. Mangkana Eng selimutan berang-berang kia. Hah, Sobek, nuk naon sih ya? Ulah macem-macem. Hanya kal tarangna doang, Teh. Panas apa ento? Ulah sok hayang cukal-cekal. Siapa mentang-mentang Eng kemuriang laju benangan kesempatan nuk cukal-cekal ke Aing. Lain gitu, Teh. Alah, modus ya, mah. Aneh, Tede si, mah. Teh, berobat atuh, Aing muriang, mah. Nges, Aing tadi keri isuk-isuk nges berobat ke dokter. Terus, cek dokter kumaha? Teku kumaha, cuma diberi obat doang, terus Aing titah loba istirahat sih. Oh, kacapean meureun, Tede si, mah. Eta bisa muriang, geh. Oh, cek dokter, geh. Aing mah cuma kacapean, jeung lobatin pikiran, cenah, Bek. Teh, eta beuteungna nyeri ta teh? Lain nyeri, hangising aing mah ye. Eta sia, atuh isingkeun heula teh, ulah ditahan-tahan. Heuh geus aos sia, aing hangising jasa ye. Kedengeul lagi teh. Dek naon sih Sobek, aing teu kawawa ye. Urang ka DG tadina hayang ngautang kopi heula teh. Ih, mabur sia lah, warung aing mah geus diurang utangkeun. Urang hayang ngopi teh. Bodo amat, aing teu kawawa hangising jasa ye. Ka ditu bae kana batur neuk ngahutang mah. Teh. Nggak utang kopi doang, Teh. Kayak menulis boga duit, kurang dibayar, Teh. Heh, Sobek. Si anak naon cacing kena bayar di dia. Lain gila mabur. Si anak maling kopinya. Entah kok, Teh. Entah, tapi si cacing bayar di dia. Entah mabur. Pokoknya lamun si maling kopi atau jajanan di warung aing, kueng di doakun kan juta burut. Ih, parah amat, Teh. Aduh, tekawa jasa ini mandek morojo. Nggak segera mabur gitu, Sobek. Oh, Teh, oh. Gura. Aduh, buka duit sekia doang. Nanggung amat, yalah, hai. Bah, Mang Dadai, buka duit, ah. Oh, Met, tapi cuma 100.000. Kurang cepet duit, aing. Emang jeng naon Mang Dadai? Open BO aing, Met. Astagfirullahaladzim. Tobat, Mang, tobat. Sekarang sih, Met. Aing geus kebal teu ngomehna wewe. Manuk aing keburu karatan yeuh. Karatan geus lamang. Percuma si otong nageh mau kapake deui. Eta sia, mau kapake deui cenah. Mendingan eta duit pake jajan bae, Mang. Seubeuh-seubeuh kena beuteung daripada pake open BO kena beuteung seubeuh moal nu aya kena ajab ti pangeran. Tingbating ieu aing ngomong kula mosret sia. Mangkana ulah open BO, Mang. Mendingan eta duit pake jajan bari ngopi. Beuh, mantep pan spekieu mah. Embung lah hulap. Ih, korek jasa boga duit ampun aing mah. Hook ieu mah duit eujeung open BO. Tinggal nengan 100.000 deui. Lamun open BO 100.000 mah moal meunang bikang anu hurung herang, Met. Kena meunang anu renyek. Seselalai. Ih, sabodo amat malas. Lagi hapeul. Malas cacah anjeun korek mah. Tadi sih, burang-burang pakai selimut gitu, kunaon? Nyaho, on, tadi sih mah, panas pake iya, malah memakai selimut, yang kalem, bro. Dan yang sih, Benjo, dicakar kok yang banget sih, lah. Buka yang kertu kawawai kermurian. Oh, kermurian. Oh, tegrana awak ya, Aing. Emang tadi sih, muriang naam gitu. Pernas tiris, Aing, terus awak lalelus, Tip. Aju nges berobat, nyencan, ge? Nges, keri isuk-isuk, Aing nges berobat ke dokter. Cek dokter, muriang naam, cenah tadi sih. Aing cek dokter mah aing cuma kecapean doang. Jeung loba pikiran cenah aing mah. Oh, emang tadesi loba pikiran, mikiran naon baik itu? Naon bae lah, kepos ya. Apa tadesi mah mikiran aing kawin meureun? Holah, kadang mah aing ge sok mikiran kana kawin, ja aing ge ngora keneh butuh sosok salaki. Atuh geura kawin ge teh, geura neangan lalakina. Nyaho, ja tadesi mah geulis keneh yeuh, mentak loba teh lalaki anu aing ka tadesi. Kawin jeung saha aing? Aing geus neangan di Facebook ge. Telok manggih anu cocok jeung aing. Tadesi kawin jeung Abah Benjo be. Eta sia, kawin jeung Abah sia? Oh, kan Abah Benjo ge duda. Mung amat aing, jeung sia jadi anak aing bener hoh. Oh lah, kan engke lamun Benjo jadi anak Tadesi, engke Benjo bisa ngakan ciki sapuas dah hoh. Mah edan,
Aju ke pangkrut warung aing, mung beak jajanan aing di warung. Dan gitu, kan lamun dihakan ku anak mah kajin merenteh, tenang naon. Teh yang aing boga anak kosiak ieu mah. Geus lah, sia saria ka dieu teu meuli naon. Untuk nduk meuli naon teh, tadi kami ka dieu lewat tuang, aju nempo teh desi kaluar make selimut. Rada aneh teh ya teh. Hangeus aing moal belanja mah malabur ka ditu lah. Oh, hayu cu. Kedeng teh, sancan kami mabur, benjo ka jeun teu. Menta ciki. Menta. Oh teh, jiji be. Tip-tip, bawa mabur tak si Benjo. Aing keur teu ngareunah awak yeuk. Kesel-kesel bisi disoekeun ku aing bieur si Benjo tah. Sama ku aya pe ong. Ku Benjo, pugu ciki mah jualeun malah dipenta ku sia. Ngaran lagi jelema bolon. Bagus sih. Mabur bae sia. Met, tumben sia. Ulin nyemang dadai. Atuh ayeuna I doang aki-aki, sia kamana bae meureun gerak nongol. Tadi aing mantes di warung teh Desi, Met. Niat nama ndek ngahutang kopi aing, malah tadi berean. Atuh sia teh ngahutang kopi di warung si Desi, diberean ge moal. Tapi mang karunya manehna keur muriang. Oh tah. Oh tadi ge sasimbut bae di mana. Ngomong nama keur nirisan cenah. Aih, karunya amat ayang beb aing muriang. Karunya kasamang nadai. Kasih Desi jocok si Subek, si Desi muriang. Oh. Tadi ge kami matas di warung teh Desi, Ju, teh Desi na keur muriang. Puh, Jo, karunya he si gemoy aing muriang. Oh. Tapi kayana teh Desi mah muriang ge gara-gara kepikiran hayang kawin. Nu bener sih Latif. Oh. Soalnya tadi si Macena muriang na gara-gara lupa pikiran, manena sok kepikiran yang kawin, nyadonya, tadi ngomong gitu. Nah, kesempatan emas. Dak, kumaha, siap bantuan aing supaya si Desi bikin ke aing. Oke, Mang. Mang Nadai butuh bantuan kami mah, kami siap kok ngebantu. Tah, resep yo. Ah, urang boga ide, Mang. Dijamin si Desi kelepok-kelepok ke Mang Nadai. Ide naon, Mat? Akep kan ide orang mang engke mang dadai ngedet di beci Desi. Boleh Met, berarti aing salin heula ya. Olah salin heulan supaya ada ganteng ulah poho mandinya. Oke. Dan jangan lupa menggosok gigi. Salah dong. Oh salah sih. Dan jangan lupa menggosok banget. Medan si Benjo mah. Geus bang. Bodal mana ye? Kan ngedet mah kudu aya cai nginum jeung aya kanen segala. Tenang. Ayo 50.000 mah cukup meureun. Cukup segige. Tapi upahna mana ye? Piraku upahan sih? Ih, sia mah kudu bae pake upah. Kali-kali ke nolongan aing karena Allah. Ulap mang, mantuan ai eueuh. Lah, sia arep-arep kudu bae pake upah. Ya Mat, 50.000 deui. Geus tah duit aing eueuh deui. Tapi sia kudu suksesnya aing ngedet jeung si Desi. Tenang, beres pokoknya mah. Mandai gerbal heulan be, geura sap siap pokoknya terima beres, terima diuk di digit Desi. Di dieu tah ngadetna. Oh, engke ku kami disiapkeun ti dieu. Tenang Mang Dadai mah geus keur ka ditu. Oh, geus atur be. Oh, gerbalik be ditu. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan. Kus kuntlung. Bek, tugas ya ngabujuk teh Desi. Oke. Sudah ditu, Bek? Siap, Met. Pel, siap-siapkeun tempat ieu jeung si Benjo nya. Siapkeun bangku jeung meja segala di dieu. Siap, Met. Engke ku kami dijen rapi seperti kerieu teh Mang Didit ngedet jeung si Mumu di dieu. Oh, benernya. Aing melihat kana, oke? Siap. Oke. Kedah. Oke lah, guys. Allahu Akbar. Heh, Subek, ngagetan aing bae sia ya. Kaget. Hoh, meni kaget aing. Tiba-tiba ada hareupeun aing bae sia ya. Kieu teh, urang ka dieu ndek ngajak Teh Desi ka panggihan jeung seseorang. Di saha? Hayu be, ilu rahasia pokona mah. Mong aing lah, geus nyaho aing keur muriang. Boro-boro hayang ka mana aing? Kayak disiapkeun dahar segala di ditu.
Disiapkan dahar. Oh teh, jadi kia teh ayah nu neka panggilan di jeng teh desi. Kia teh desi di ditu ngobrol-ngobrol bari jeng dahar ngobrol nak. Sahalu lagi lalaki nak. Ih pokoknya mah rahasia teh. Iya lalaki pengagum rahasia teh desi. Oh teh. Oh oh. Jadi penasaran aing. Hongus ayo ge. Di mana kepanggilan nak? Ayo be, ilu jeng urang. Tapi beneran, aing disiapkan dahar segala. Beneran, tenang, ulasiun. Pokoknya dahar minum wis disiapkan. Tadi sih mah tinggal duduk manis doang di situ. Hangus hayu geh, ayah-ayah pertelihan mah semangat bae aing. Rada lapar aing soalna. Oh ayo tuh. Tapi aing kieu bae nya. Soalna aing kedengeran awak nirisan be. Oh geus kajeun teu naon, hayu. Ku ayah-ayah bae sama bek aing keur nirisan kieu malah diajak ka panggihan ning lalaki. Geus hayu be, kege cager wis di ditu mah. Hangus geh. Kan gehi. Nah. Pas. Nanti kurang, nanti, nanti. Guys, pas lah. Beh, beres di tempat, nak. Guys, Matt. Kamu, Matt, beli naon ya, tak? Nasi goreng. Oh. Terusin, terusin, terusin. Deh. Mana Matt aja, Dik? Nah. Eh, bian, bian. Eh, itulah. Aing beli lilin nih. Mau apa? Tara. Ulang tahun meureun. Nanti ya kene lu. Piring cai, cai, cai. Mantap ya, Bos. Wes. Siap. Awas, kade, kade. Nah. Jadi, jadi. Nah, keren ya. Dasan kajian men dasan. Ih. Turun, turun. Ngecain aja cukup. Lilinnya mau dibalum ayo, Nak. Ke gedung dulu. Nah, ih, mantap. Ide si lamun bila aing sedang dan kieu auto kejang-kejang kieu yeuh. Cina paduang nuayan saking terpesonana neuleu katampanan aing. Atuh model dahsyat aing mah. Pokona mah beh dermage. Moal lawan lah pokona mah. Mantap kan bagus? Mantap, Matt, mantap. Kelamitan sih ya. Sok laju iba ya. Tadi itu. Ini subek datang. Heh, Dak. Keren amat ya. Oh, teh. Kami nyiapkan ia spesial buat Teh Desi. Beuh, hebat, hebat. Berarti kajin iri hakan ku aing. Kedengela, Teh Desi dieu geula. Dahar nangke nangguan seseorang. Nangguan saha geh? Geus, tungguan be, kege nyaho. Penasaran amat aing. Tapi teh, kok Teh Desi ngedet make selimut bae sih? Lain mah dandan supaya geulis. Kajen lah benjo, bodo amat. Ku aing keur tengkeran awak ngaranana ge. Odik teh kajen ki bae ge, geulis bae ku Teh Desi mah. Nyos ya benjo, buku teu naon ku skill ge. Eh, Teh Desi. Sakebel nangguan lakina kumaha mata Teh Desi ditutup pulan ya supaya surprise gitu. Kebel moal ge. Moal keur datang kok. Honggeus geur ge. Terusnya diuk ya. Ikat, ikat. Dan, Matt. Ih. Itu mal mahi, be, Matt. Ih. Ya, kan bawang siapa, he, ih. Nah. Gede-gede. Loh, kenceng-kenceng, Matt. Ngapain, kasih aing. Terus sih, Ibraha. Lima. Lima. Salah, berarti benar. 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 Wah, sekarumpul tuh. Sampai kita. Ih. Eh.
Teh, lakinya ngesa ayah dari putih desi kuari. Hota, berarti ngesa bisa dibuka meren di mata aing. Kedeng, pokoknya teh desi ngitung lah sampai 100, karak dibuka. Sebel amat, Benjo. Teh, hitungnya sampai 10 pe, tehnya. Kelamun 10 nangis dihitung, tanya karak buka matan, oke? Okay? Oke, okay, oke. Okay. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Tara! Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kirain aing masaha be lalakina dadai horengan sia. Oh, aing des. Gimana? Apakah kamu sudah terpesona dengan ketampananku? Be aja. Piraku des, aing geus ganteng maksimal kieu. Piraku nempo aing nempo a biasa bae. Atau emang biasa bae kumaha deui tuh? Hih, ampun aing mah percuma dong aing dangdangkeun kieu aisian terpesona mah. Geus lah, ieu nasi goreng jeung aing kan? Oh, jeung urang dahar duaan, sengaja aing narita nita budak nyiapkeun spesial jeung sia. Oh. Geus aya urang dahar. Aing mun dahar di mah bae lah. Oh, daharna di mah si des. Oh, iya nasina udah dibawa balik baik ku aing. Atuh, dahar di mama mau dibikin ku aing nasina. Gitu amat sih amat cina jeng aing. Atuh, tapi daharna udah dibawa balik di baik. Oh, enggak lah. Nah, gitu ge. Gak segera dahar ge. Kedeng, supaya orang lebih romantis. Kumaha lamun suapan pertama na, orang saling suap-suapan supaya lebih romantis deh. Supaya ayo bahas ya madai. Please, kali ini aja sayang. Bating torek, atau jubur aing disebut sayang kusia. Gira tuh, orang saling suapan. Pertama, aing ngawapan sia. Terus, ke kedua, sia ngawapan aing. Oke, supaya romantis. Gira ge? Asik, guna dia siapnya. Maaf. Benar. Oh, aku hari ini beneran ya. Oh. Batuk kan. Yes, kuari. Bagian aing di siapa di kuapan ke sia des. Oke. Okay. Asik, kelar jasa ya. Mantap. Oh. Des. Kok sendok doang sih unasian? Aing mah. Hakan be ku sia sendok lah, aing mendek balik dek dahar di mah bae. Ih, Des, di bae sih. Harana kulu angan aing dahar bareng jeung sia mah. Harana kulu angan. Hooh, mana keur teu ngareuna awak ya aing. Nuhun nya ieu. Des, kok sia mah kalah mabur sih? Sia mah hayang hakeuna doang. Aing sia mah. Des, aing kalah ditinggalkeun Des. Gemoy cintaku. Aduh, aing mah. Dak, gagal di macarna. Mendingan orang mabur bayu. Ieu upah ti mana deui bisa dipeta di naon. Bagus, Hai, Mamat, malah mabur sia. Ya acara Gatot ya. Aduh, aing mah. Apa sih, Mak? Endingna ugi bae aing mah rugi bae jeung rugi. Duit Allah. Dari situ menang nih. Ah, enggak akan bae.